Maka orang dak mencit ya sunnah bismillah kan. Supaya apa? Itu perlakuan kita terhadap binatang harus ada ar-Rahmannya. Harus sama seperti perlakuan Allah ke binatang. Artinya itu binatang diciptakan ku Allah di antara geus yang didahar ku urang. Maka ku urang dipencit. Dipencit eta lain urang teu boga karunya lain. Justru kita menghantarkan tujuannya diciptakan ku Allah. Di antaranya geus yang didahar janyana halal didahar. Maka kita harus punya sifat Rahman. Mun mencit hayam mengajo kudu seukeut. Amanya tereh paeh. Ulah make beling. Eta mah nyiksa. Ku hinis. Ku silet geus karatan teh. Ditikus cenah boleh temenan. Kuku. Itu sifat Rahman eta. Maka ayana eta jeung urang mencit embe, mencit hayam. Eta justru itu kita menghantarkan dia menuju tujuan diciptakeunana manehna ku Allah. Maka barengi dengan bismillah supaya tertular taka urang sifat Rahman Allah teh. Jadi mun endek mencit atuh sing seukeut pesokna. Sesuai dengan aturan. Ulah padu sumpung bae. Itu kan aju. Itu bukan kejam, itu justru kita menghantarkan dia menuju tujuan dia diciptakan oleh Allah. Dek naik kendaraan naik kuda kan secara diciptakan kuda gesan kendaraan bismillah heula. Maka tak kuda ulah ditaekan bae dahar henteu. Dibere dahar henteu. Kebo tah. Udah dipecutan be. Ngawalu ku sawah dibere dahar henteu kebo teh sia-sia teh. Itu sifat Rahman yang nempel di dalam perlu ditiru gitu ke manusia. Bahkan ya Rahman Rahim disebutnya 2 kali. Dinamkan diharap ayat Ar-Rahman Ar-Rahim. Padahal Allah bisa baik Bismillahil Azizul Ghaffar bisa. Bismillahil Azizul Kabi Akbar bisa. Atau Bismillahil Muntakimu misalkan. Dengan menyebutkan Allah yang maha menyiksa. Bisa baik. Tapi kok orang dipilih Ar-Rahman Ar-Rahim. Seolah-olah itulah yang patut pertama kali ditiru ku jelema teh sifat eta. Kasaha bae. Maka secara sosial ya, manusia itu keberagamaannya ditinjau tinggi rendahnya bagaimana nyana sifat Rahmana ka makhluk sesama makhluk. Ini gara-gara sifat Rahman banyak riwayat pelacur yang dosanya banyak gara-gara mereng nginum. Ka anjing lain ucing-ucing acan dihampura dosana kabeh. Tapi aya ahli ibadah seorang perempuan ngingu ucing di kurungan di beda daharan teu dikeluarkeun teu paeh ka neraka gara-gara eta. Maka ditulis di Ar-Rahman Ar-Rahim di antara eta untuk ditiru minimal. Urang dek niru misalkan maha menerima can pasti bisa misalkan cara da hese kene. Nu pertama paling penting ditiru oleh makhluknya itu adalah sifat Rahman Allah sebab eta nu pertama aya dina ayat Quran Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Ar-Rahman sifat bebas saha bae dikarunyaan dengan sesuai dengan kapasitasna. Ngarunyaan teh pan lain ngarunyaan asal ngelus doang lain. Masing-masing sesuai dengan kos tadi mencit kok karunya justru gitu. Maka ngarunyaan kudu make ilmu justru itu kita menghantarkan dia menuju tujuan dia diciptakan oleh Allah di antaranya untuk dikonsumsi oleh manusia. Maka agama mengajarkan cara penyembelihan dan lain-lain kudu seukeut ulah make nu mintul itu dalam rangka eta kasih sayang sama binatang. Ainu haram mah ulah dipencit ulah. Pancen aing karunya ieu sukut. Eta tolol. Eta lain deui eta mah. Kan? Eta untuk dipencit deket tetap bae eta mah sebab tujuan penciptaan dia bukan buat dimakan. Gitu. Masing-masing aya tujuan penciptaanana. Sehingga ada nilainya sesuai dengan tujuan penciptaanana. Maka karena manuk mah tilok pernah didahar, hargana lain kumaha dagingna.
Sanajan manuk halal, tapi hargana lain kumaha daging pan. Kumaha suara teman. Tapi kebo pun kumaha daging. Karena tujuan diciptakannya lebih utama untuk dikonsumsi. Lauk kumaha daging. Hayam kumaha daging. Tapi yang tidak lain kumaha daging eta henteu tergantung daging mahal jeung henteu dina harga. Tah maka urang batu lain hayam lain kebo. Jadi lain kumaha daging urang mah. Gemuk elos lok salat mah joreng. Itu berilmu mah. Ari teu berilmu. Ya urang mah jelema mah lain kumaha daging, lain kumaha suara Pak. Nilainya, bagaimana akhlaknya, bagaimana ibadahnya. Jelema. Ngaliu atuh ka jelema pagedut-gendut. Kumaha daging. Karena kita tuh diciptakannya untuk ibadah, bukan untuk kagede-gedekeun awak lain, ngaletik-letikeun lain. Itu sifat Allah ditempelkeun dina bismillah eta sifat eta seolah-olah ya mere ieu ka urang. Itu yang patut ditiru. Maka dengan menyebut nama Allah gitu, supaya perbuatan orang eta bisa meniru sifat-sifat Allah atau perbuatan kita itu bisa dilanggengkeun panggih nepikeun ka akhirat gitu. Maka bismillahan anu teu dosa mah gitu. Jangan dosa mah ulah ongkoh. Dan kalau memang orang mau berbuat dosa tapi baca bismillah heula lamun nyeuna nyaho jerona bismillah mau jadi dosana moal. Moal. Namun bener nyaho maknana mah moal jadi megawe dosana. Makanya surat At-Taubah tidak didahului dengan bismillah. Makruh sebagian mengatakan haram. Karena ayat itu ayat dirinya pertama diturunkan tentang perang. Dan perang itu jauh dengan sifat kasih sayang. Meskipun legal secara agama. Peperangan legal secara agama boleh asal memang perangna beneran gitu atas perintah Allah. Tapi di ayat di surat itu henteu didahului dengan bismillah. Karena iya bismillah tentang kasih sayang, tapi ayat surat eta didinya ayat anu pertama kali diturunkeun tentang masalah perang. Surat eta doang loh. Surat eta doang. Kabeh ayat. Maka di surat eta mah sebagian mengatakan